Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masih dina surat Yusuf ayat ke 30 genepna. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dakhala jeung asup saha nu asup ma'ahu sartana Nabi Yusuf sijna kana sijin kana penjara patayani dua orang pemuda. Jadi anu asup ka penjara waktu sarita Yusuf dipitnah, Yusuf disangka salah, padahal Nabi Yusuf mah orang benar, tidak pernah maksiat, itu salah, tapi kekeh dakulu di penjara wae. Margina eta marekayasa para gegeden atau nabi Perdana Menteri istrina oge Julaiha sami ngarekayasa Yusuf supaya lebet karena penjara. Tapi ketika lebet teh aya dua orang pemuda sartana Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dina penjara selalu dakwah, sopan santun, teu pernah nyieun kaonaran, sok sanajan nu sajen mah alalonar. Karelut cilik teungeun Nabi Yusuf mandi jadi panutan ku sadayana eta dina penjara. Qala bari pok nyarios saha eta dua orang pemuda. Ahadun salah sahijina huma ti eta duaan. Kumaha nyariosna eta pemuda nu hiji deui, ini sanyana tadi peuting cenah. Aroni kuring teh ngimpi Yusuf. Asiru kana nyieun jus atawa meres naon meres ieu cenah anggur homron terus dijadikeun homron teh arak. Jadi manehna ngimpi nyieun jus tina anggur dijadikeun arak. Kumaha eta cenah Yusuf ngimpi kitu, eta birna. Satu acan nyarios Nabi Yusuf geus pok deui nu saurang nyarios. Waqala jeung nyarita al-akharu anu sajena. Ini sanyana ari kami ge sarua Yusuf cenah. Aroni kuring ngimpi. Ahmilu kana mawa atawa nyuhun nyiru pauqor si dina luhureun sirah kuring di atas kepala nyuhun. Naon nu disuhun? Khubzan nyaeta khubus, tegasna roti atawa dahareun tina gandum. Mun di urang mah bala-bala maksudna disuhun. Takulu tuluy di dahar di samran toiru ku manuk anu disuhun teh ieu nyiru teh minhu tina eta dahareun. Kitu kuring ngimpi na ieu Yusuf cenah ceuk nu saurang deui. Nabina sok ebrehkeun ka kuring eta teh mun kitu teh sok naon ngimpi kitu teh. Bita wilihi tina tabir takwilhi eta ngimpi. Jadi Nabi Yusuf teh janten patarosan dina penjara teh tentang mimpi-mimpi atawa impenan-impenan jelema-jelema ditakwilkeun atawa ditabir ku Nabi Yusuf. Inna naro sanyana ari kami naro ningali kami ka anjeun Yusuf minal muhsinin ti golongan jalma-jalma muhsin anjeun mah jujur bager jeung bener beri dakwah teu eureun-eureun. Qala Yusuf ngadawuh, la ya'tikuman teu bakal datang ka anjeun atawa samemeh datang ka anjeun to amun dahareun turjakonihi anu bakal dituang atau dirizkikeun ka anjeun tina eta dahareun. Illa naba tukuma kecuali kukuring bakal dibejaan insyaallah cenah kitu. Ke memeh dahareun datang ge kukuring geus dibejaan. Beta wilihi tina naon atawa tabir takwil eta ngimpi. Qabla ayyatiyakuma samemeh dibikin ke anjeun dahareun. Jadi memeh dahar ge urang ngobrol engke da sok rada beurang dibere daharna dina penjara teh. Dalikuma jeung ari itu kajadian atawa itu takwil mimpi anu
tabir eta teh elmuna aya di Kangjeng Nabi Yusuf eta teh sanes aba-aba eta teh elmuna teh mimma alamani tina naon perkara anu tos diajarkeun ka kami saur Nabi Yusuf Robi ti pangeran kami. Jadi sanes ngarang-ngarang Nabi Yusuf mah tiasa membaca tabir mimpi teh eta teh istuning ti Allah we ilmu laduni anu dilungsurkeun ka Nabi Yusuf. Taroktu saur eta jami nu duaan teh taroktu urang marek ningakeun cenah millata kana agama kaum layu minu nabilah anu teu iman ka Allah. Talolobana teh di Mesir teh saeta teh agamana teh agama anu teu iman ka Allah kana berhala jeung nu sajen. Saatosna Nabi Yusuf dakwah dina penjara sadayana oge lalebet kana iman tauhid keislaman tauhid anu percaten ka Allah Subhanahu wa taala. Wahum jeung sanyana ari maranehnana bil akhirati lamun teu iman ka Allah teu iman ka Yusuf hum kafirun eta sadayana kalebet jama-jama kafir. Mudah-mudahan orang sadayana iman ka Allah ulah iman ka nu sanesna ulah iman ka perkara-perkara anu henteu sesuai jeung tuntunan agama. Mugi aya manfaatna barakallahu li wa lakum sadaqallahul azim. Wassalamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim.